Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang rudak. Alhamdulillah dina dinten ieu urang tepang deui sareng Ayah Henry dina pangajaran bahasa Sunda. Materina poe ieu nyaeta masih ngeunaan nu temana nyaeta cinta lemah cai. Materi ieu dina pangajaran genep. Materi nu bade ku aya didogikeun dina dinten ieu nyaeta kecap kantetan nya. Naon kecap kantetan teh? Ayo urang dibahas nya. Sateruskeun urang bahas naon hartosna kecap kantetan. Tujuan pembelajaran hari ini. Siswa dapat memahami arti dari kecap kantetan dan membuat kalimat dari kecap kantetan. Tujuanna enak urang bahas naon sih artosna kecap kantetan teh. Ayo urang simak sarangan. Kecap kantetan nyaeta kecap anu diwangun ku cara ngantetkeun atawa ngahijikeun. Kecap jeung kecap sejena sarta mibanda harti mandiri. Kecap kantetan dina basa Indonesia nyaeta kata gabungan. Jadi kecap kantetan teh dina basa Indonesia mah artosna kata gabungan nya, kata gabung. Kantet artinya gabung atau sambung, jadi dihijikeun ya. Tengetan contoh kalimah di handap. Nu kahiji, saha itu nu muril-muril kumis. Pakai tanda serunya ieu teh naos. Nu kadua danu keur maraban ucing. Nu katilu digabungkeun dihijikeun ibu nuju ngagodok kumis ucing. Jadi kalimah anu kahiji kumis. Jadi kumis teh artina nu muril-muril kumis nyaeta anu aya dina luhureun bibir. Nu kadua nyaeta ucing. Ucing mah ngaran sato. Jadi kecap kantetana nyaeta kumis ucing. Urang dibahas ya. Jadi kumis jeung ucing dipisah, namun kecap kantetana nyaeta dijikeun kumis ucing. Kecap kumis dina kalimah kahiji eta teh mibanda harti bulu nya, bulu jalmi lalaki pameget muntos dewasa sageus sok aya kumisan dina luhureun bibir eta teh namina kumis. Sedengkeun kecap ucing dina kalimah kadua nyaeta ngaran sato. Ucing mah nya nu dipikaresep pikeun dikukut ya, dipelihara dikukut teh. Tapi loba oge nu hirupna liar ucing teh. Dina dina kumis sareng dina ucing teh digabungkeun, dikantetkeun janten kecap kumis ucing. Jadi artina teh mandiri. Nu tadina artina beda aya dua, hiji jeung dua mun dikantetkeun jadi kumis ucing dijikeun. Dina kalimah katilu nyaeta ngaran salah sahiji tutuwuhan nu bisa dipake ubar. Jadi kumis ucing teh ngaran tutuwuhan atau nama tumbuhan ya, pohon yang bisa dipakai untuk berobat. Ubat teh obatnya contoh sajena selain tina kumis ucing aya oge kaca piring. Kaca piring teh kan asalna dinu kaca jeung dinu piring. Jadi digabungkeun jadi kaca piring, nulisna dihijikeun. Hartina naon? Hartina
ku hidup di pilarian nyaeta kaca piring teh tutuwuhan rupa perdu anu kembangna seungit harum. Jadi itu tumbuhan seperti jenis perdu yang bunganya itu harum dan warnanya putih, warnanya bodas. Jadi beda deui kalau kaca mah kacanya sapertos kaca di rumah, kaca jendela, piring paranti mam tuang. Nah jadi mun dihijikeun jadi artina beda deui, lain kaca lain piring tapi tutuwuhan atau anu kembangna seungit kaca piring teh. Tah kalimahna engke ku hidup di pilarian dicarinya, dibuatkan, didamelkeun. Kalimahna naon? Bi ini kamari meser kembang kaca piring. Nah, kaca piring teh kana tutuwuhan. Jadi artina sanes kaca jendela atau piring tempat makan, bukan ya. Jadi bi ini kamari meser kembang kaca piring. Tah, eta contohna. Tah pancen tugas ayeuna prakteangan maksud kecap kantetan dihandap larapkeun kana kalimah. Tah sapertos contoh nu ieu tahnya dibuat sama kalian didamel ku hidup. Nu kahiji panon poe. Panon poe teh kan dina panon aya artina panon teh mata, mun poe teh kan harinya panas jadi panon poe teh. Tah artina naon panon poe teh? Kalimatna naon? Sok di pilarian ku hidup dibuat kalimatnya bebas ya. Nu kadua indung bapa. Indung teh kan ibu, bapak, ayah. Tapi dihijikeun dikantetkeun ieu teh digabungkeun jadi naon artina indung bapa teh? Artina naon? Kalimatna naon? Nu katilu kuping gajah. Tak terangkan naon artina kuping gajah teh? Beureum panon naon? Kereta mesin naon? Tapi kalimatna dibuat. Nah, hidup ketika menjawab pertanyaan ini boleh bertanya kepada orang tua ya, atau yang ada di rumah, atau bisa mencari dari sumber lainnya ya. Tah sakitu materi dina dinten ieu ngeunaan kecap kantetan. Mudah-mudahan materi ieu seueur manfaatna kanggo urang sadayana. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.